Satu dua. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan ghafiri wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi halali wa dzikra wa hadimi sultani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Rabbi la tadar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasuhada'i washolihina wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'udu nikmatallahi la tusuha al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Langkung tipayun mangga urang sasarengan panjatkeun puji sinarang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala melalui kodrat sareng iradatna urang tiasa ngempel dina ieu riungan anu mana riungan urang sadayana mudah-mudahan cimjankeun suatu wasilah nambah keimanan sareng katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwasalam mugia selamana tercurah terlimpah ka panutan urang sadayana uswah sinareng qudwah kangge urang sadayana daya sanes habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiin, tabiut dugi ka urang sadayana anu mudah-mudahan urang sadayana layak tur pantos ngengengkeun syafatul ulama jaga yaumil jaza wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Paling utamina mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kamampuan sareng kakiatan kangge ngauswah ka anjeunna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pada hadirin rahimakumullah sadayana lajeng karena penyampaian tausiah mangga urang sasarangan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang sadayana dipasihan rezeki paham ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bi barokati doa wal ijabah surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para hadirin rahimakumullah anu sami ngaharapkeun ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Sakilas tentang tolabul ilmi upami ninggal saur perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah mancing sahajalma bi tolabul ilmi karena geus bukti bahwa si jalmi eta teh nyupri kana ilmu tos dieum atau cok duduk dina ieu majelis tilkan nadil jannah. Berarti urang sadayana teh hakikatna teh nuju milarian jalan ka surgana Allah. Enten sing pedenya ketika orang califna di dieu sing nyaman, sing tentrem gunakeun sagala fasilitas nu Allah dipasikeun ka urang sadayana. Upami ninggal dina surat An-Nahl ayat 78 wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a. Sadayana jalmi dipasihan pendengaran, penglihatan sareng hate nurani kangge fasilitas la'allakum tashkurun. Jadi urang sadayana dipasihan fasilitas pendengaran, penglihatan sareng hate nurani tujuan Allah kangge supaya urang teh mampu bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin rahimahullah, berbicara tentang ilmu
ilmu bakal aya dua sumber, aya datangna dina wahyu Al-Qur'an anu bakal diperkuat atau ditopang ku akal. Aya oge ilmu anu sumberna teh dina royu pemikiran. Kebanyakan orang, kebudayaan dan sebagainya anu ditopang ku hawa nafsu. Tah makana urang tujuan tolabul ilmi teh supados uninga, supados urang teh tidak hanya sekedar ikut-ikutan. Malahan Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala taquman laisa lakabil ilmun. Janganlah kamu mengikuti sesuatu, baik ku pendengaran, baik ku penglihatan sareng hati nurani urang sadaya. Karena pendengaran urang, hati nurani urang, cara penglihatan urang sadaya bakal diminta pertanggungjawaban. Contohnya upami ninggal salah satu ulama bahwa ilmu teh anu bakal nudukeun ka urang sadayana. Terus ilmu oge bakal ngabukakeun. Upami bahasana teh al ilmu dalilul amal, ilmu teh anu bakal ngabimbing kana amal. Nah, urang kedah guningan ilmu yang benar akan menghasilkan keimanan yang benar. Keimanan yang benar akan menghasilkan amalan yang benar. Dan amalan yang benar akan menghasilkan amalan yang diterima. Karena orang Allahumma ini as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya rahimahullah, mudah-mudahan wajibna urang tolabul ilmi supados ilmu urang teh janten ilmu anu bermanfaat. Para hadirin rahimahullah, upami ninggal ku konteks ayat Al-Qur'an anu mana orang sadayana terus pasti uninga bahwa wa ma khalaqtul jinna wal insan illa ya'budun. Janten teu pati-pati urang sadayana diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala aya visi sareng misi nu sanesnya eta kangge sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi sejak menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Janten ieu mah upami ayat ieu mah terus diulang-ulangnya familiar. Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Bahwa tepati-pati Allah nyiptakeun jin sareng manusia nyaeta kangge ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Cuman berbicara ibadah, urang kedah uning ngaheula da karena berbicara ibadah mah bakal aya meliputi nu pertama pelaku ibadah, nu kadua cara ibadah, anu katiluna tempat ibadah. Janten bakal melalui 3 kategori. Anu pertamana nyaeta pelaku ibadah. Saha pelaku ibadah teh? Nyaeta kedah jami-jami anu beriman. Pelaku ibadah teh kedah jadi jami-jami anu beriman. Karena berbicara tentang ibadah mah aya jami musyrik, aya oge jami kan kafir. Tinggal upami urang ninggal anu hari Minggunya, aya jami anu dongkap ka gereja, berangkat ka gereja atau ka wihara ditaros urang teh. Bade ka mana? Pasti bade ibadah. Makanya berbicara ibadah bakal meliputi yang pertama pelaku ibadah. Pelakuna kedah janten jadi orang-orang beriman. Cuman berbicara tentang keimanan, makanya sesuai dengan redaksi ayat Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Jadi ketika orang bade ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, urang kedah uninga saha anu bade diibadahan ku urang. Saha Allah teh nyaeta khaliquhu anu nyiptakeun urang. Saha Allah teh warozikuhu anu masihan rezeki ka urang. Katiluna saha Allah teh wa muhyiyi anu ngahirupkeun urang. Jadi urang teh teu jual aya sadayana nya. Teu langsung jeuk aya tapi ku Allah dihirupkeun. Wa mumituhu sareng Allah ge anu ngamaotkeun urang sadayana. Makana upami ninggal ubab iman teh keyakinan urang anu kedah ditempelkeun. Naon ari iman teh? Amanu yuminu imanan. Keyakinan, kepercayaan, pembenaran kudu dibenarkeun. Baik tasdikun bil qalbi wa iqrarun lisan wa amalun bil arkan. Urang kedah yakin heula bahwa Allah teh anu nyiptakeun urang sadayana. Urang kedah yakin heula di dalam hati bahwa Allah teh anu masihan rezeki ka urang sadayana. Baik rezeki tadi diuniakeunnya masya Allah pendengaran, penglihatan sareng hati nurani tadi ku ayat Al-Qur'an
diuningakeun oge wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Ketika orang terus menerus ngetang-ngetang rezeki ti Allah Subhanahu wa taala la tuhsuha, terus pasti moal kaeta. Da upami digambarkeun jumlah moal aya jumlahna, upami dinominalkeun moal aya nominalna saking seueurna. Para hadirin rahimakumullah, kembali kana tema nyaeta ketika orang sadayana diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala kangge ibadah Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang ibadah bakal meliputi pelakuna kedah orang-orang yang beriman, entong orang-orang anu musyrik. Iman ka Allah iman ka selain Allah ngaduakeun. Oke, komo deui orang-orang anu mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Tah, berbicara tentang iman, upami minggal dina kitab Nasolibat, ayat ciri-ciri orang anu beriman. Jadi anu bakal dibahas teh nyata ciri orang anu beriman. Nah, kita kantun urang muhasabah diri ka urang sadayana, aya teh di diri urang teh lamun urang aku beriman, kedah aya ciri-ciri ieu. Ciri-ciri anu mana? Nu pertama nyata takwa. Ciri orang beriman teh nu pertamana nyaeta takwa. Upami saumpa ulama mah nyaeta ittisal wa awamirillah yajtinabu wa nahi. Ngajalankeun segala perintah Allah sareng ngajauhi larangan Allah, atau aya dibahasakeun takwa teh melindungi diri dari ajab-ajab Allah Subhanahu wa taala. Upami aya oge nu ngajabarkeun kieu. Pilati yurudu bihil ikhlas siap ngajalankeun segala perintah Allah dibarengan ku wapil maksiat yuradu bi taqwa hadru, siap ngajauhi segala larangan Allah dibarengan rasa Allah Subhanahu wa taala. Cik kinten-kinten tos aya ajaran ciri. Dan karena upami berbicara tentang keimanan, iman teh telanjang. Baju teh nyaeta takwa. Jadi di bajuan ku takwa. Jadi lamun aya ngaku orang-orang beriman tapi teu aya takwa nya berarti iman teh bohong. Sesuai dengan redaksi ayat Al-Qur'an bilih. Urang sadaya teh aya di surat Al-Baqarah ayat 8. Wa minan nasi ma yaqulu amana billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Dan sebagian orang berkata beriman kepada Allah padahal dia bukanlah orang-orang yang beriman. Dia hendak menipu Allah dan orang-orang yang beriman, tetapi sesungguhnya dia menipu diri sendiri. Karena iman teh aya ketakwaan. Jadi ciri-ciri orang beriman teh anu pertamana nyaeta takwa. Takwa bisa dibahasakeun wakila nu tadi pitolati kedah menjalankan segala ketaatan kepada Allah dibarengan kurang ikhlas. Ikhlas teh nyaeta minallah Allah ilallah. Dari perintah dari Allah, tata cara Allah sareng tujuanna kepada Allah. Atawa bisa dibahasakeun paku, melindungi diri, melindungi dari ajab-ajab Allah. Bagaimana cara melindungi diri? Nyata wapil maksiati yurdu bihil taqwal hadu. Jadi menjauhi segala larangan Allah dibarengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Cing kenten kena terus ayat aja di diri orang ya. Poin yang pertama nyata takwa karena ieu ciri orang beriman. Ciri-ciri orang beriman teh nyata takwa. Poin yang pertama kena takwa upami dibahasakeun cuman di dalam menjalankan segala perintah Allah dibarengan keikhlasan, menjauhi larangan Allah dibarengan rasa takut kepada Allah. Jangan melupakan muhabadatu bi'adabi syariah. Jangan melupakan ketentuan-ketentuan yang sudah Allah tetapkan, ketentuan-ketentuan yang sudah Allah turunkan kepada kita. Nyata siap menjadikan Al-Quran sebagai hudalin, siap menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk. Nah, ayat ini ketika orang sadayana siap menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk, wal ibtida'u binabiyin sallallahu alaihi wasallam,
siap mengikuti kepada contoh yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, qaulan wa fi'lan, baik ucapannya maupun perbuatannya. Jadi upamanya di garis global, takwa teh menjalankan perintah Allah secara dibarengan ku ikhlas, menjauhi larangan Allah dibarengan ku rasa takut kepada Allah, dengan menjaga syariatnya, menjaga ketentuan yang sudah ditetapkan, dengan mencontoh kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi secara global takwa teh nyata sadayana ibadah teh meliputi jamiun, baik dina hatena, baik dina lisana maupun dalam perbuatannya. Para diri rahimahullah. Jantan ciri-ciri orang iman nyata nu pertama takwa. Lanjut karena poin kedua sengajanya dipercepat ternyata gitu. Mudah-mudahan kahartosnya. Mudah-mudahan dipasihan ku rezeki paham ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, karena upami ninggal di nasabah sawios hadis mayahdihi khairun bihi yuqaqau fi adain. Barang siapa dikehendaki kebaikan ku Allah Subhanahu wa taala bakal diberikan pemahaman agama dengan syarat urang teh bersungguh-sungguh gunakeun kesungguhan urang teh pendengaran, penglihatan sareng hate nurani supaya urang teh dipasihan rezeki paham ku Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin rahimahumullah, anu poin anu kadua nyata ciri-ciri orang beriman diuningakeun bahwa dina kitab Nasolibat ciri orang beriman teh poin anu kaduana nyata al-haya'u minallahi ta'ala, merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Janten ciri orang-orang beriman anu poin anu kaduanya eta al-haya'u minallahi ta'ala, merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Upami ninggal ieu mah bahasana teh ieu teh samrotul ma'rifat, buah dari ma'rifat, buah dari mengenal Allah khaliquhu, buah mengenal dari Allah wa razikuhu, buah mengenal Allah wa muhyihi wa mumituhu. Jadi merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa harus merasa malu? Harus tertanam merasa malu karena Allah sudah memberikan bermacam-macam atau begitu banyak kenikmatan kepada kita. Jangan inti nama ketika orang tas dipasihan dihirupkan ku Allah, tas direzekian ku Allah, tas disadayana ku Allah dipasikeun ka urang sadayana. Ketika orang teu siap ibadah ka Allah, urang teh kadang ngarasa isi ka Allah Subhanahu wa taala. Al-haya'u minallahi ta'ala. Ketika orang diperintah teu dilakonan, ketika orang dilarang kalah dijalankeun, berarti urang teh teu gaduh ka isin. Gaduh ka isin. Makana poin anu kadua ciri orang yang bertakwa nyata al-haya'u minallahi ta'ala, ngarasa malu ka Allah Subhanahu wa taala ketika teu siap menjalankan perintah Allah, ketika teu siap menjauhi larangan Allah. Cing kedet-kedetna orang ketika teu salat ngarasa herat teu atau mata dos wajah tanpa dosa tetolabul ilmi ciking kita orang ngarasa isin teu isin usaha kujami atau Allah nu terjadina kan urang teh isin teh lain isin ku Allah tapi kujami padahal yastatapuna minallahi wa yastatapuna minannasi wa yastatapuna minallah. Orang mah biasa nyumput di hadapan manusia mah, tapi mau bisa nyumput di hadapan Allah. Tadi nu hadir di tempat ngadamukeun konsentrasi atau tidakna, urang mah biasa nyumput di hadapan manusia, tapi mau biasa nyumput di hadapan Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tubuha sibum jillah. Entong waktu ucapan orang keur tegah teh urang ka dieu Allah Subhanahu wa taala. Mata wayana ketika orang tolabul ilmi kada fokus. Dan karena upami ku jalmi mah kan kadang-kadang aya nu aduh enakeun tolabul ilmi teh nyaran teh sireum di sisi bari beureum. Wah nikmat tolabul ilmi. Nikmat pantesan upami sahur Rasul teh bahwa tolabul ilmi teh salah satu ketika orang aya di majelis taklim teh nyata termasuk karena zikrillah atau zikir kepada Allah atau mengingat kepada Allah. Jadi orang ieu ngariung teh dalam mengingat kepada Allah. Tah jaminan Allah alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah.
Ketika orang mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dijamin bakal ditenteramkeun, bakal ditenangkeun. Pantesan tararana ge santai. Janten para hadirin rahimakumullah, ngalanjutkeun deui kana poin anu kadua nyaeta al hayahu minallahi ta'ala. Urang teh kedah ngarasa izin ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita tidak bisa menjalankan perintah Allah, tidak menjauhi larangan Allah, berarti hakikatnya orang teh ngagaduhan isi. Padahal upami ninggal dina sesuai hadisnya, wa in ta'udu nikmatallahi la tusiha. Allah terus masihan ka urang mang pirang-pirang kanikmatan. Upami digambarkeun deui ka mah aya nikmat ijad, aya nikmat indan. Nikmat ijad teh nyaeta nikmat diciptakeun urang saneana, urang dihadirkeun di ieu tempat di alam dunia. Upami ninggal dina ilmu biologi, dari sekian juta sperma anu membuahi sel telur ibu urang sadayana, urang teh anu terpilih sehingga hadir di alam dunia. Tah ieu teh urang teh anu terpilih dipasihan amanah kangge naon? Kangge ibadah. Makanya ketika orang dipasihan amanah fasilitas, upami ninggalnya di perut ibu urang sadayana, teu sadayana lahir, tapi urang anu terpilih. Makanya sehingga tiasa dongkap ka ieu majelis. Upami ninggal kutingan usia mah di 0 tahun duwi ka ayeuna, wah kenikmatan anu Allah terus dipasikeun ka urang sadayana, terus pasti moal ka eta. Makanya pabiayyi rabbikuma tukan, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan. Dan ketika orang dengan rasa isi siap tolabul ilmi, siap ngajalankeun segala perintah Allah dibarengan ku ikhlas, siap menjauhi larangan Allah dibarengan ku rasa takut ka Allah Subhanahu wa taala, berarti urang teh teu gaduh isi ka Allah Subhanahu wa taala. Janten cik kinten-kintenna aya teh di diri urang ye. Kan ieu teh ciri-ciri orang anu beriman. Cik lamun urang teu ngagaduhan izin berarti tanda-tanda keimananna. Yang berarti makanya walaupun saur Rasul alimanu yajidu wa yang iman teh tiasa nurut, tiasa naik, tiasa turun. Makanya urang teh kedah rajin tolabul ini, utubul ilma minal mahdi ila mahdi. Utubul ilma, tuntutlah ilmu minal mahdi ila lari dari pangkuan ibu sampai liang. Maksudna pangkuan ibu teh sanes bayi tapi dalam bimbingan ku para ulama jabarkeun. Jadi maksudna pangkuan teh aya anu ngabimbing. Jadi ketika orang nuntut ilmu tanpa ada yang membimbing, maka dibimbing oleh setan hawa nafsu. Karena maksudna dari pangkuan teh kedah ngabimbing. Karena ilmu tersebut bakal dipertanggungjawabkeun, tadi dibunyakeun. Ilmu bakal aya dua sumber. Aya sumberna dina wahyu Al-Qur'an anu ditopang ku akal, aya oge wahyu anu sumberna teh dina hawa nafsu ditopang ku sumberna teh dina royu ditopang ku hawa nafsu. Jadi dina pemikiran-pemikiran ceuk abi mah halus kieu teh. Ceuk abi mah ieu teh sae ka eta teh atawa ceuk da banyak seueurna jalmi anu mengikuti sae. Belum tentu, karena ilmu yang benar itu ilmu yang mengikuti kepada Al-Qur'an, bukan yang mengikuti kepada kebanyakan orang, bukan yang mengikuti kepada hawa nafsu, bukan yang mengikuti kepada pemikiran, tapi harus mengikuti kepada Al-Qur'an. Pemikiran-pemikiran kita harus mengikuti kepada Al-Qur'an. Jadi upami ku gambaran ku urang kumana mah ketika orang memahami ilmu tersebut teh kedadat dongkapna dina wahyu Al-Qur'an sesuai dengan keinginan Allah anu nyiptakeun urang sadayana, maka keinginan kita haruslah mengikuti kepada keinginan Allah. Jangan Allah yang mengikuti keinginan kita, tapi kita lah yang mengikuti kepada keinginan Allah. Upami ninggal dina Tambihul Ghafilin, beruntunglah orang-orang yang menjadikan akal sebagai pemimpin hawa nafsu. Tah hawa nafsu itu sok pimpin ku akal supaya naon? Supaya kersa, supaya daek mengikuti kepada Al-Qur'an. Dan sebaliknya ketika aya hawa nafsu urang, berarti ketika orang thalabul ilmu, ketika orang mengaplikasikan ilmu dengan mengetepatan hawa nafsu, berarti orang teh teu ngagaduhan rasa izin ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah memerintahkeun urang teh ibadah.
Nah, ketika berbicara tentang ibadah, ayat pelaku ibadah, kedah orang-orang beriman, syaratnya beriman, kedah mengetahui marifat kepada Allah, kedah terang heula saha nu diibadahan teh urang sadayana teh. Da kana muga gambaran man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu, kenali heula diri urang teh pertama nut alam komud gomidom lahma, dari status air mani, dari sekumpal darah, bersubah daging, tutup jadi tulang, dibungkus deui ku daging, sehingga diciptakeun teh urang sadayana. Makanya ketika orang berunding akan diri orang pribadi nyamuakan ke Allah. Nah karena Allah menciptakan orang sadayana, makanya orang kaji ku ilmu bahwa Allah teh saha, Allah teh nyata holy Wuhu anu nyiptakeun. Jadi orang wajib nyembah teh kanu nyiptakeun. Orang wajib nyembah teh kanu masihan rezeki. Orang wajib nyembah teh kana anu ngahirupkeun urang sareng kanu ngawatkeun urang sadayana. Dan ketika orang tersiap konsekuensinya nyembah Allah Subhanahu wa taala, berarti urang teh teu ngagaduhan rasa izin. Dan para hadirin rahimakumullah, poin anu kadua nyaeta merasa al-haya'u minallahi taala, ngarasa izin ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang tanpa disadari urang teh kan upami teu talabul ilmi asa cuek we, asa enjoy. Teu aya teh rasa izin, berarti tanda-tanya keimananna. Lanjut kana poin anu katilu. Poin anu katilu nyaeta ketika ciri-ciri orang beriman nyaeta kedah syukur. Naon ari syukur teh? Sakaro yaskuru syukur. Janten aya syukur teh upami ku ieu nama bahasa mah berterima kasih ke Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang telah Allah berikan kepada kita. Bagaimana cara bersyukur? Upami ninggal redaksi ayat mah bersyukur teh bakal tilu potensi, nyata pendengaran, penglihatan sareng hati. Urang tinggalnya di surat 15 ayat 7 dan 8. Janten wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkanmu dari perut ibumu tidak mengetahui sesuatu apapun. Allah memberikan pendengaran, Allah memberikan penglihatan, dan Allah memberikan hati nurani. Tujuannya la'allakum tashkurun. Jadi dipasihan pendengaran ku Allah, dipasihan penglihatan ku Allah, dipasihan hati nurani ku Allah, supaya tujuan Allah cuma satu, supaya orang teh mampu bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara bersyukurnya? Dengan pendengaran, dengan penglihatan, dengan hati nurani. Makanya ayat dina redaksi ayat surat 7 Al-A'raf ayat 107 sangat walaqad darona li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Dan sungguh akan aku isi neraka jahanam kebanyakan dari golongan jin dan manusia. Tuh tinggalnya dari perintah ibadatnya nyata jin sareng manusia. Naon anu menyebabkan jin sareng manusia dilebatkan ke neraka jahanam? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka mempunyai hati tapi tidak dipakai memahami ayat-ayat Allah. Mereka diberikan penglihatan tapi tidak melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Mereka diberikan pendengaran tapi tidak mau mendengarkan ayat-ayat Allah. Bahum adol seolah bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Janten intina ararin rahimahullah, rasa syukur urang sadayana diwujudkeun dalam bentuk ku Allah dipasihan fasilitas pendengaran, penglihatan sareng hati nurani kedah tiasa memahami ayat-ayat Allah. Tah urang tiasa memahami ayat-ayat Allah ku jalan nyaeta tholabul ilmi. Makana wajib tholabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Jika dengarnya upami salat wajib aya salat sunat. Upami tholabul ilmi aya hukumna sunat. Berarti wajib. Karena upami bahasa tholabul ilmi mah sarawir kang dadi mah ibarat berburu. Tong sampai buruan teh pas. Karena naon? Ilmu bakal menentukan amal. Ketika ilmu yang benar akan menghasilkan amalan yang benar. Ketika ilmunya salah, amalan lagi bakal salah. Terjadi bahkan seperti itu. Makanya orang sadana kena fokus ibarat berburu, sahur kami berburu supaya naon? Supaya henteu lepas ilmu teh.
minimal ketika orang sadayana hadir di tempat calikna di majelis taklim, pemikiran, pendengaran, penglihatan sareng hati nurani urang teh sadayana teh difokuskan untuk menuju kepada ilmu-ilmu yang disampaikan. Upami dari buah makrifat manya tinggalnya ya kan anu dibacakan teh ayat Al-Qur'annya. Ketika ayat Al-Qur'an bahasa wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a. Upami secara syariat mah ngalihat abi, tapi secara hakikat mah Allah. Seakan-akan urang teh melihat Allah kadek, tapi tong lepat gagal pahaminya lain abi jadi ten Allah lain. Tapi ieu teh abi digerakkeun ku Allah kangge ngucapkeun perintah-perintahna. Tah lamun urang teu mampu dah anggar we katinggalan teh abi misalkan, maka seakan-akan lah kamu dilihat oleh buah dari marifatnya. Ketika orang teu mampu melihat maka orang seakan-akan diperhatikan ku Allah. Dan para hadirin rahimahullah, kembali deui kana tema ciri-ciri orang beriman nyaeta syukur sakaro yaskuru syukron. Upami saurep Imam Al-Ghazali mah itu latih tuliba istimaliha pihak mendiamkan diri dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Disyukur. Nah, berbicara tentang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, upami saur Imam Al-Ghazali kedah tilu. Yang pertama kedah ngangge ilmu. Nu kaduana hal. Nu katiluna amal. Enten kedah ngangge ilmu, kedah hal sareng amal. Hal teh keadaan. Jadi ketika orang bade bersyukur ka Allah teh kedah nganggaduan ilmu. Kembali deui tadinya ketika wala taqum alaisa lakabil ilmun. Jangan kamu mengikuti sesuatu tanpa diketahui. Karena ketika orang bade bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala kedah terang heula. Naon sih makna syukur teh? Nyaeta upami gambaran rasa syukur orang diglobalkeun namanya nyaeta urang teh bersyukur teh nyaeta ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, mendiamkan diri dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, siap ngajauhi segala perintah Allah, siap ngajauhi segala larangan Allah, siap menjaga ketentuan-ketentuan Allah, siap mengikuti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah dijamin bahwa lain syakartum la ajidanakum wa lain kafartum inna adzabillah sadid. Ketika seseorang mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan ditambah nikmat-nikmat yang lainnya. Tapi sawangsuna ketika orang teu mampu bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala, tos dipasieun pendengaran, penglihatan, hati nurani sadayana tos dipasikeun, rezekina sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, maka sanes diberhentikan rezekina. Tapi inna adzabillah dipastikan anu bakal kurang di dapat nyata azabna Allah Subhanahu wa taala. Auzubillahi min dzalik. Maka mudah-mudahan dengan wasilah atau labul ilmi urang ningkatkeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. So urang gunakeun fasilitas untuk Allah Subhanahu wa taala dipasikeun ka urang sadayana. Da upami ninggal waktos ka waktosna. Da upami gambaran saur Ustaz Dedeng mah edek taat, edek maksiat, waktu mah tetap berjalan. Dan karena waktu terus berjalan, semakin hari semakin bulan atau bertambahna hari, bertambahna bulan, bertambahna tahun, urang teh tanpa sadar meninggalkan kehidupan dunia. Dunia teh urang teh keur ditinggalkeun. Urang teh keur berjalan menuju kepada kematian. Karena saur para ulama man aksiro dikro hadal mautu Ikrimah sing sajaman selalu mengingat kematian Ikrimah bakal dimuliakeun. Bisa satin Asia aku pirang-pirang tilu perkara. Yang pertama tajili taubatan, makanya saur sepuhnya kepupur urang mah hirup kudu kasorang tobat, karena ketika hirup teu kasorang tobat bakal cilaka. Dan para hadirin, kita tujuan nama supaya orang mampu bersyukur dengan sebenar-benarnya, bersyukur segala potensi anu ku Allah dipastikan ke orang sadayana sehingga diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin rahimakumullah, poin anu katilu nyaeta syukur ciri-ciri orang bertakwa. Poin anu kaopatna ngalaceun pangintennya aku pami dijabarkeun deui mah itu syukur teh luas. Maka syukur teh karena upami ninggal di umumna seueur jalma teh siga anu syukuran
Allah, tapi padahal hakikatna teh kubur ka Allah. Nah karena kunaon ku upami saur Imam Ghazali mah teu ngangge ilmu. Syukur nanti teu ngangge ilmu sok tinggalnya bertambahna usia. Upami menurut hitungan matematika kamu bertambah usia teh padahal hakikatna teh berku. Tapi arato sih gimana? Dikeprokan. Laras teh gitu. Pilih we tambah pahlawan gitu. Pahlawan bertambah usia kalah ato. Nah, naon usia bertambah cenah. Bari jojogedan pahlawan aduh Masya Allahnya tah ketika teu ngangge ilmu besuk katinggalna mah jika anu syukuran tapi padahal kudu nama orang teh upami meninggal orang-orang beriman ciri orang beriman mana hidup cuma 3 kalinya 3 hari maksudnya teh hari kemarin hari sekarang dan hari esok hari sekarang harus lebih baik daripada hari kemarin hari besok harus lebih baik daripada hari sekarang nah kadang-kadang kan gitunya anu terjadi mah lain semakin hari teh bertambah usia teh kalau atuh mumpung berhirup kene mah urang beakeun wae senang-senang kayak mau biasa senang-senang eta teh kacida salahnya makana kedah ngagunakeun ilmu ketika urang bersyukur sok tinggal ku ilmu nya biasa kajabarkeun nya janten gambaran ku ilmu mah ketika orang bersyukur teh selalu bade disyukuri ku urang teh urang teh bade berucap terima kasih teh ka saha nyata ka Allah Subhanahu wa taala sok jalankeun segala perintah Allah sok jauhi segala larangan Allah diamkan diri dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya orang itu termasuk orang-orang bersyukur maka Allah jaminan bakal ditambah nikmat-nikmat anu sanesna kaduana umpama saur Imam Ghazali kada ngangge hal nyata keadaan maksudnya hal teh keadaan teh kieu jika orang ngarasa boga rasa atau istri orang lah masih kene sayang ke orang berarti ya teh hal bersyukur tapi karena Allah masih menyimpan rasa tersebut kepada istri kita murang kali masih kena nyebut bapak ke orang teh atau ijo nyebut masih kena nyebut aki ke pawawan teh misalnya nah itu rasa syukur namun ku jawabkan ku hal mah ku Allah teh masih kena ditanamkan rasa ke istri orang ke murang kali orang ke ijo orang itu masih ditanamkan rasa makanya ku hal mah buka adaan jadi orang masih kena dipasihan rasa lapar, orang masih kena dipasihan rasa senang. Itu kan upami gabalan hal mah, itu yang harus kita wujudkan rasa syukur. Alhamdulillah orang masih kena ngerasa lapar, jadi dahar teh nah coba mau lapar. Nah, akan gitu gambaranna makanya laras pisan saur Imam Ghazali ketika kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kadang menggunakan hal sok tinggal istri orang masih kene sayang ke orang padahal lamun ninggal mah kasep seueur anu leuwih kasep lamun beunghar seueur nu lampun beunghar sok tinggalnya gitu kenyataannya gitu tapi daek we istri teh kitu nya paksa nah eta teh kamu disyukuri secara halnya eta Allah teh masih ditanamkan rasa sayang ke suami punya tanaman dulu walau tapi sehingga mampu bertahan di urang di bawah hujanan daekeun di bawah kepanasan daekeun teh Allah masih kena ditanamkan rasa jika urang ieu ya upami jabarkeun ku hal urang masih kena biasa ngadongkapan ieu majelis masih kena aya rasa ku Allah dipasikeun itu rasa coba dah upami berbicara tentang waktu syukur yang kita anu ngagaduhan waktu tapi teu dimanfaatkeun kangge tolabul ini sok tinggal jalannya seueur teu among seueur sanes teu tiasa tolabul ini tapi waktuna ku Allah diberikan dan tidak bisa didiamkan diri dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala makanya syukur terhadap hal teh urang teh masih kena digerakkeun tiasa kena dongkap ka ieu majelis walaupun dengan berbagai macam rintangan dan halangan upami tinggal dina kajian minggu kebanyakan kesempurnaan ibadah bakal aya menghalangi bakal aya ngarin rintangi tegaduh artos dan sebagainya wah eta teh dongkap ka dieu teh hoream teh tunu teh mah dan sebagainya tapi alhamdulillah ku Allah masih digerakkeun urang teh sehingga urang tiasa ngahadiri majelis ilmu
Para diri rahimakumullah anu katiluna ketika orang bersyukur teh kedah ngangge amal. Cuman amanah kedah amal soleh atau amal taat. Amal taat kepada Allah Subhanahu wa taala karena aya amal teh bakal aya dua, aya amal taat, aya amal itu jadi gitu. Bakal aya amal hasanah sareng amal sayyi'ah. Jadi amal sayyi'ah teh anu kalau tadinya bakal lungsur nanti dina wahyu Al-Qur'an anu ditopaku hakal, tapi lamun amal sayyi'ah mah nyata anu hasil dari royu pemikiran ditopaku hawa nafsu. Nah, upami gambaran saur Abu Bakar As-Siddiq amarawa ka urang sadaya ngaemutan mandahwalal kubro bila jadi bakaan nama rokibal bahro bila sabina. Namun urang sadaya ngantunkeun alam dunya teu membawa amal ibarat mengarungi samudra tanpa menggunakan perahu. No endingna teh bakal tenggelam. Nah, ketika orang teu ngagaduhan amal soleh, amal hasanah anu bakal janten dangdanan ketika orang aturkeun alam dunia, makana urang teh bakal kacidaru rugina kumaha cara meraihna nyaeta dengan jalan thalabul ilmi. Dan tadi ilmu anu benar bakal menghasilkan amalan yang benar, amalan yang benar akan menghasilkan amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ijud dunya bil mali wa ijul akhirati bisolihil amali. Tetap muliana di akhirat mah kedah ngagaduan amal soleh, amal anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dan para hadirin rahimakumullah, wujud rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala kedah diaplikasikeun ku berbentuk amal. Naon ari amal teh nya pekerjaan urang sadayana. Amal seseorang tergantung ilmu karena ilmu teh anu bakal ngabimbing kana amal. Lamun ilmuna salah amal ge bakal, lamun ilmuna bener amal ge bakal. Ilmu anu bener mah anu dongkapna ti wahyu Al-Qur'an. Anu dongkapna ti Allah Subhanahu wa taala. Anu dijabarkeun ku para ulama, anu diterima ku Nabi Muhammad SAW, dijabarkeun ku para ulama dugi ka urang sadayana. Karena dengan thalabul ilmi harapanna merasa supaya mendapatkan ilmu anu bermanfaat, ilmu anu bakal membuahkan hasil nyata amal. Para diri rahimakumullah, nalajeun kana poin anu kaopat. Ciri-ciri orang beriman teh nyata sabar. Sabar. Katanya kedah ngabedakeun antara sabar jeung menyerah atau jeung pasrah kan. Sabar mah sanes pasrah, tapi sabar mah terus menerus menjalankan ketaatan. Asobri bitongah, sabar dalam ketaatan. Asobri ina musibah, sabar ketika ditimpa musibah. Asobri anil maksiat, sabar tidak menjalankan kemaksiatan. Karena saur Rasul timbang jirosi minal jasad, sabar teh jasadna gimana lamun orang-orang beriman teu ngagaduhan kasabaran berarti ibaratna kepala tanpa jasad. Karena itu saling nyambung. Ciri-ciri orang beriman teh pertama takwa, kedua merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala, ala yaumil taala, katiluna eta syukur, nakopatna eta sabar, asobri bitaqah, sabar dalam ketaatan, asobri ina musibah, sabar ketika ditimpa musibah, asobri anil maksiat, sabar ketika tidak melakukan kemaksiatan. Kenapa harus sabar orang-orang beriman? Upami tinggal di surat 29 ayat 2. Apakah kamu cukup dengan mengatakan beriman kepada Allah sebelum datang ujian? Makanya ketika orang badai ibadah ke Allah Subhanahu wa taala bakal ditunjukkan ujian. Makanya ciri-ciri orang beriman kedah ngagaduhan kesabaran. Jadi maksudnya kesabaran teh terus menerus menjalankan perintah Allah walaupun banyak rintangan, banyak musibah dan sebagainya. Jadi poin anu kaopat eta cirina orang beriman teh kedah sabar. Karena sabar teh jasadna dari keimanan. Dan tinggalnya upami masyaallah upami saningkeun ayat Al-Qur'an mah aya dina surat Al-Baqarah ayat 214 tinggalnya. Apakah kamu mengira akan masuk surga sebelum datang ujian? Masalahnya diuji kesabaran mah.
Jadi ketika orang badai ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, makanya dibutuhkeun namina kesabaran tetap. Sok tinggal ieu teh boleh mi sabar teh boleh. Aduh udah tengeunangan suara Kang Asep mah cenah. Ngeunah keneh suara adena. Aduh ada asli mah kepene nah bari udah-udahan urang mah rek jogedan da. Teu bisa cenah. Rek teu fokus teu bisa di era bisi loba nu ningali. Makanya dibutuhkan namina ibadah mah nyata kesabaran. Karena kesabaran adalah ciri orang-orang beriman. Karena ketika orang-orang beriman tidak ada kesabaran, ibaratnya keimanan itu ibarat kepala tanpa jasad. Limang jirosi minang jasad. Tong sampai mudah-mudahan ya keimanan urang teh hasil dari kesabaran urang sadayana sampai ke mana ya sabarna. Wala tamatuna illa waktu muslimun sabar. Karena orang bakal diuji, karena orang bakal digoda ku setan anu terus menerus. Setan bakal ngagoda ke urang sadayana terus menerus. Sampai upami gambaran hadis sampai ka sakaratul maut digoda terus. Makanya orang teh ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan istiqomahkeun dina thalabul ilmi teh. Dan ketika orang semakin banyak ilmu teh semakin istiqomah, semakin banyak ilmu teh ketika semakin istiqomah, semakin semangat, semakin bersungguh-sungguh Allah Subhanahu wa taala teh. Tah itulah orang-orang nu ngamanfaatkeun ilmu. Dan para hadirin rahimahullah, poin anu kaopat nyaeta ciri-ciri orang beriman nyaeta sabar. Asobri bita'ah, asobri inal maksiat, asobri anil musibah. Ketika orang ditimpa musibah sabar, upami dicoba ketimpa musibah teh saur ustaz ilmu kan aya balahi, aya fitnah dan sebagainya. Itu kenal dijawab kesabaran. Sabar teh terus menerus menjalankan erek gunjingan, erek kumaha, tinggalnya ketika orang erek tolabul ilmi atau orang keur ngobrol tentang agama, wah jika geus bener wae, kadang-kadang kitunya. Tah dibutuhkan kesabaran terus sabar jalan terus karena naon anu ku urang dilihat mah sanes manusia karena urang ngarasa izin ka Allah Subhanahu wa taala tos dipasian mangpirang-pirang kanikmatan. Para hadirin rahimahullah, dan poin pertama mah nyata orang sadayana teh dilungsurkeun ke alam dunia sejak ibadah Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang ibadah bakal meliputi pelaku ibadah. Pelaku ibadah kedah orang-orang anu beriman. Orang-orang beriman mempunyai ciri-cirina. Nyata anu pertama takwa. Naon dari takwa teh? Tadinya intisalu alhamdulillah ya timau banahi ngajalakeun Allah sareng ngajauhi larangan Allah, ngajauhi perintah Allah dibarenganku ikhlas. Ngajauhi larangan Allah dibarengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak serta menjaga nilai-nilai ketentuan-ketentuan yang sudah Allah tetapkan dan siap mencontoh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kaduana nyata al haya'u minallahi taala. Ngarasa izin ka Allah Subhanahu wa taala ketika urang terus dipasian pirang-pirang kenikmatan Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak diaplikasikan dalam bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti kadang ngarasa izin ka Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita berada. Karena orang kadang-kadang lebih izinkan ku jalmi daripada ku ieu nu kada di rumah teh urang kada izin ku Allah daripada izin ku jalmi ku jalmi manawi teu izin kan ya hari ka Allah mantung kalau urang teh sok kudu urang sadayana teh dalam kondisi apapun, dalam situasi apapun ya karena bakal anu jami-jami dihindari dari ajab Allah. Salah satunya urang teh ngarasa takut kepada Allah baik di waktu banyakan atau di waktu sepikan sendiri. Jadi sieun ka Allah teh teu kelobaan, kelobaan makan urang teh isina teh karena aya jalmi. Tapi nu paling utama ketika orang sendiri tentang sampai orang bersendiri apakah Allah berserat taat Allah. Nah, walaupun di waktu orang ngalira atau waktu orang kersasarangan seueuran urang kedah aya rasa takut ka Allah Subhanahu wa taala dengan menumbuhkan rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimahullah, poin anu katilunan nyaeta syukur. Syukur saur Imam Al-Ghazali kedah kutilu hal nyaeta anu pertama kalah ngangge ilmu supaya orang tepat sasaran, supaya henteu meleset
tong sampai orang teh niatna masuk kurang tapi kalah ku ukuran. Nu kaduana kadang angge hal nyata keadaan atau keadaan anu urang sadayana karaoskeun urang teh mampu bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna kadang angge amal diwujudkeun rasa syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala teh dalam bentuk amal. Jadi diamkan diri urang sadayana teh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Urang dipasihan badan sehat sok dicicingkeun dina kasehat dina ketaatan ka Allah Subhanahu wa taala, dipasihan penglihatan nu jelas sok diamkan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dikasihan pendengaran sok diamkan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, pasihan hate oge diamkan hate urang teh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ngajeng kanu kaopat nyata sabar. Sabar mah masyaallah. Upami minggal kesabaran mah katingal teh gampang diucapkeun tapi hese dilaksanakeun. Gampang diucapkeun tapi hese dilaksanakeun. Padahal jaminan Allah innallaha ma'as-sabirin. Sanes abi nya. Jadi sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang sabar. Masyaallah. Ku sabar mah sadayana ge bakal terakhir. Ku kesabaran mah sok urang ingin sesuatu ketika teu sabar mah bakal acak-acakan, ngabangun sesuatu kesabaran mah bakal acak-acakan. Masalahnya sabar terus menerus sabar. Nah makanya dengan jalan thalabul ilmi supaya orang teh ditingkatkan rasa sabar, ditingkatkan urang sadayana kesabaran. Erek hujan erek panas tetep we urang teh berjalan. Jadi nu kada diuningakeun tong salahnya nu namina sabar teh terus menerus menjalankan ketaatan kepada Allah dengan terus menerus menjauhi segala larangan Allah. Dengan ketika orang ditimpa musibah teh qalu bala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dikembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi intina kesabaran bakal didapat nyaeta nu namina nampi ka ketentuan Allah baik eta pikangeunangeun atau teu pikangeunangeun. Upami gambaran rukun iman kepada qada dan qadar. Kesabaran bakal dapat ketika orang sadayana di cari itu tetap kadang ngger ilmuna kembali deui nu tadi nu mana ilmuna kadang bersumber na dina wahyu Al-Qur'an, kedah ditopang ku akal, kedah bersumber dina wahyu Al-Qur'an nu ditopang ku akal karena aya jaminan Allah. Ketika sumberna dina wahyu geus aya jaminan Allah. Watamat kalimatu rabbika sidqan la mubadila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Ketika ilmuna alhaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin, tos aya jaminan Allah. Ilmu tersebut tos sempurna, atos benar, atos adil. Selain ilmu dongkapna ti Allah bakal moal sempurna. Selain ilmu anu dongkapna ti Allah nyata moal adil sareng moal laras. Karena itu jaminan Allah. Sampai ketika orang hoyong kebenaran, Allah itu jamin al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran dan dokap nanti Allah Subhanahu wa taala. Janten iyalah sumber kebenaran anu sesungguhna. Anu mana tos aya jaminan ti Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah sifatna teh innallaha la yuliful Allah Maha menepati janji. Panginten sakitu anu tiasa dipikahatur dina kalepatan eta mah kabodohan sing abdi, dina kaleresan eta mah dongkap nanti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anu kami nama urang sadayana ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Nu pertama urang mampu bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana urang tingkatkeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna urang tingkatkeun oge rasa sabar. Insyaallah mudah-mudahan kurang sadayana cing diistiqomahkeun ku Allah Subhanahu wa taala wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ketika orang ngantunkeun alam dunia janten ngantunkeunna ke dalam keadaan husnul khatimah. Sareng nu utamina ngongkolna urang di tempat sing parat dugi ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridwan wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.